Panas poe kieu ngeunah si anjing ngopi komo ududna bari udud maknum teh anjing asa milik sorangan dunya teh nikmat apalagi yang kau dustakan anjing ya atuh menyuruh kopi aing nu meuni rokok ka warung aing siapa di dieu we ngadang ka kos meri nukeun endogan kehead pan tamu meureun sia teh aing kudu dirajakeun atuh tamu mah anjing namun model siapa bangkrut atau nemboga pabrik rokok ge sakedeung ku sia nya kudu siap direpotkeun atuh jadi tuan rumah mah tuh sia teh Sartono kepek kumasia we lah tuh kehead anjing ai sia meni kamina-mina geus keheadna geus anjingna ka aing no sia nyaho teu ayeuna keur usum padog sia teh anjing tetangga aing mobilna jeung motorna ludes sia teh kerek ditinggalkeun nyeun budak hungkul padahal mah kuatir aing mah matakna ayeuna mah sing kaharade boga imah teh ulah tinggalkeun mun tinggalkeun kuncina sing karapet imah teh meh paling teh bebari asup heueuh nya meni kamina-mina cik aing teh astagfirullah no poho aing geus tilu poe can balik ka imah jaba teu dikunci ku aing imah jaba indung aing areuweuh jaba aduh aing hayu mangkatkeun ka imah aing yakin aing moal teu digotong imah aing imah ai sia deui atuh kunyang hayu atuh urang gaskeun ka imah sia ron bisa aya nu ngagotong sia eta ku padog imah sia hayu geura kadang aing udah hayu cek aing ge naon no lain digotong-gotong deui atuh imah aing teh dicabut anjing jeung taneuh-taneuhna